Stop, stop. Cebi, minggir. Cebi, mana SIM? Ulan? SIM. Mohon ambil ada SIM. Akan surat motor. Aduh. Pakai di tukang. Ada Akang geus make helm kapan eta herang? Hah? Apa herang telim helm? Naon? Sira Akang botak. Ada.
Bondon singkatan boneka donto. Bondon landihan ngaran boneka. Bondon ayana di ibu kota. Bondon singkatan boneka donto. Bondon landihan ngaran boneka. Bondon ayana di ibu kota. Bondon singkatan boneka donto. Bilawang cek kolot bareto sok nongtot jodoh padahal pamikir puring ukuh alus tere kawin si jodoh nuges nongtot nembongan pegancangan gerasina kaluar tekudu hese hese carana dibetot baik. Jodoh geus nongtot ulah diantep diri urang geus beret aya nu nangkep parawan nu can boga layan rek dariuh bae dilawan padahal nu sabenerna lain mata nongtot jodoh tapi ngadon ngahalangan lawang teh panglilihwatan. Parawan tong sok diuk di lawang cekolot bareto sok nongtot jodoh padahal pamikir puring ukuh alus tereh kawin si jodoh nuges nongtot nembongan pegancangan gerasina kaluar tekudu hese hese carana dibetot bae jodoh ges nongtot ulah diantep diri urang ges meret aya nu nangkep parawan can boga layan pek dariuh bae dilawang padahal nu sabenerna lain mata nongtot jodoh tapi ngadon ngahalangan lawang teh paliliwatan parawan tong sok iup dilawang parawan.
sieun. Najan lempai, najan gede, bari ideung. Geus wanoh mah si ideung teh mawa udeung. Lamun peuting jadi batur keung.
Mun para wanitanya tara nembal, rada sombong tedai diajak ngobrol. Lain judes tapi na geus kateguh, tangtu nage parawan kujalna doso. Mun lalaki kasep-kasep rada pedit, rada pelit tarada ek ngajajanan. Lain medit tapi na geus kateguh, pasti nage si kasep kujalna doso. Dosa, dosa, dabong anak ditanya tara nembalan. Dosa, dosa, dabong anak tara daek ngajajanan. Tina geus kateguh, tangtu nage parawan kujana doso. Mun lalaki kasep-kasep rada petit, rada pelit tarada aek ngajajanan. Lain metik tapi na geus kateguh, pasti nage si kasep kujana doso. Dabong anak ditanya tara nembalan. Dosa, dosa, dabong anak tara daek ngajajanan. Dosa, dosa, dabong anak ditanya tara nembalan. Dosa, dosa, dabong anak tara daek ngajajanan. Cebi, minggir. Cebi, mana SIM? Bulan? SIM. Oh, nabe ada SIM. Akan surat motor. Aduh. Dipake di tukang. Ada Akang mah geus make helm, kapan eta herang? Hah? Ini herang teh helm. Naon? Sira Akang botak. Ditanya sih
Bongan bae eta bongan.
tamate asup banyo ngadoni ka pamajikan majar kuring bobogohan teu meunang kitu ceh eta mate asup banyo majar kuring si mondo jeung randa nu hideung monto lamun urang arek banyo poma ulah kaleuwihan bisi jadi gugujrudan teu hade jeung babaturan teu meunang kitu ceng eta mah teu asup banyo majar kuring kesepian budak-budak doma bika. Temenang itu ceng eta mata asup banyo ngadoni ka pamajikan majar kuring bobogohan teu meunang kitu ceng eta mah teu asup banyo majar kuring kungsi mondo jeung randa nu hideung monto lamun urang arek banyo poma ulah kaleuwihan bisi jadi gugujrudan teu hade jeung babaturan teu meunang kitu ceng eta mah teu asup banyo majar kuring kesepian budak-budak doma bika. Majikan pun datang ambek-ambekan it
gancang gerak beresan, gerak beresan. Percaya anjen teh dah kana beja, dah akan menderuasa, dah akan mah. Biayana biasa panggil punah. Kok ayam gratis lah sih.
pada melar. Buruk kutu mudah puas. Salah jangan Ari Yuswa. Salikur punjul dua. Dua iya. Pendidikan tos bebas huruf buta. Kebangsaan sami wae sareng apa. Indonesia biayana. Biasa panggil puna. Puna puna biasa tenan awan asal puna. Thank you.
pasaran tampolana merengasaan. Heku abdi rek dibuka asal tong di beja-beja ke batur bisi kabita yutem buruk bejaan can sidip sopanasaran